Assalamualaikum Sampurasun Wilujeng wengi wargi sadayana menawi kaanggo sim kuring bade medar carios nyambung di ieu rohangan hapunten boh bilih dina ieu carios aya nu kasabit nami keur alit asma dewasa tur kajantenan reka carios nami tempat nusami eta mah mung sakadar kalarasan wae sakali deui hapunten anu kasuhun nyanggakeun. Sae Kanjeng Ratu seueur anu sasar lampahna sareng pikiranana anu poek mangka bakal langkung seueur deui bahan pikeun salira ngawangun karaton anu sakieu megahna. Sieun cek Mbah Baron sikepna ajrih jeung Andika oge kudu bagja Mbah Baron sebab lantaran Andika tulus diangkat jadi senopati di alam gaib serta nambahan kesaktian jeung wibawa di alam Andika selaku kuncen tur ayeuna juga beralik Andika duaan ka lembur oge maneh Durgala ulah poho kana kaayaan anu ayeuna jadi manusia dina ngaran Kasam kudu mirip atawa sarwa boh dina rupa boh dina perilaku sarta sora katut cara ngomongna tetep inget-inget ulah nepi ka poho. Nyi Blorong nyarita teh bari ngabagikeun panetepna ka Mbah Baron katut Durgala alias Mang Kasam palsu. Durgala terus unggek bari ngajawab tandaning ngarti jeung sayaga diri ngalaksanakeun pancen. Onjok sobangga kaula nun Kanjeng Ratu. Kaula ayeuna pamit nun pikeun ngalaksanakeun pancen. Gancangna carita Mbah Baron geus nepi balik ka imahna bareng jeung Mang Kasam palsu. Sedangkan kaayaan siluman Brakasadut mah masih kaayaan cicing di tempatna sila terobah tina tempat diukna timimiti ditinggalkeun tug balikna deui Mbah Baron ka imahna angger kitu kaayaanana. Ku Mbah Baron gancang dipulihkeun kaayaan Brakasadut tina tanungna langsung bisa deui nyarita jeung gerakan dina sora jeung wujud Johana memalihan. Cager maneh ayeuna Johana palsu. Geus beres Mbah geuning kita nyebut kitu ke kuring kadeh bahaya tega si Mbah mah kuring ngadon dibekukeun salila-lila di dieu cek Johana. Geus beres Johana jeung ulah salempang sabab ieu si Kasam palsu alias si Durgala balad maneh keur mancen kalakonan hirup di alam manusia atawa alam dewek dina wujud si Kasam. Aduh bagea maneh Durgala euy panggih deui jeung dewek. Johana ngareret ka Mang Kasam palsu anu gancang nembalan bari seuri atoheun maranehna bisa patepung lawung. Tapi ulah nyebut-nyebut ngaran asli, sebut bae ngaran jalma anu dimaksud lain kitu Mbah. Mang Kasam bari ngareret ka Mbah Baron. Anuju memang kudu kitu. Nyebutna ulah ngaran asli. Bisi poho nyebut teh. Hareupeun pamajikana jug maraneh bisi arek pareureum ti heula ku dewek dibere tempat pikeun hees euy. Piraku Mbah kuring dititah sare kawas kalakuan manusia bae kuring mah tara sare jadi itu dia oge panan.
dewek oge ngarti mane waktu di itu mah terasare tapi di dia mah bari dina kayaan wujud manusia maneh teh bakal boga rasa tuduh jeung rasakan nyeri buktina si Baraka Sadut tah anu geus lila jadi si Johana tinang tu bari polahna jika manusia boga rasa tuduh jeung kanyeri. Johana katingali unggek ngebenerkeun kana caritaan Mbah Berod bari terus ngomong benar pisan Mang Kasam kuring buktina geus lila jadi manusia teh jadi beki sare jeung boga rasa kanyeri waktu leungeun aya nu nyelbet ge karasa keneh tapi mun sare ti beurang kuring mah sebab wan si penting bagian waktu kernyar kipayah maraban si Itoh katut anakna leuwih nati kitu aya ngeunahna oge jadi manusia teh sabab bisa ngakepan manusia awewena anu beda rasana jeung awewe di alam urang kitu kaayaan di mana Mbah Berod dina waktu harita anu ngahaja ngungahkeun siluman patarokanana. Mbah Berod tunduk nuduhkeun hayang sare metak Mang Kasam katut Johana leuwih ti heula di titah peureum kocapkeun kaum dangu caturkeun dina poe isukna biinah waktu balik jajab sakola kasampak Mang Kasam geus ngadagoan ti tepas imah Suraseuri bari panonna gulal geler nempo rentang-rentang aya nu datang teh. Jadi gening meni geulis keneh kitu pamajikan si Kasam teh sadajan kayaan geus rada kolot oge tapi aing kudu tetep hati-hati yeuh dina jogat jeung sora bisi kapohoan teu mirip sarakina mun ngomong dan jelas ieu pamajikan si Kasam teh kudu gancang dibawa ka kamar dirungrum ku diri aing. Mang Kasam palsu ngagerendeng ngomong sorangan binah kerung gancang nanya ka salakina Akang kumaha di kota opat poe teh meunang pagawean anu bade tanya Biinah bari neuteup antep ka salakina anu dina tetepanana beda ti biasana bangun kaya kahayang ka dirina. Mang Kasam memang geus apal perkara anu sebenarnya dina rumah tanggana Mang Kasam harita kalawan cepet ngajawab mudag caritaan Biinah. Soal pagawean mah gampang inah di kota teh geuning leuwih lega lowongan kerja beda jeung di kampung jawab Mang Kasam palsu sorana mirip teu nimbulkeun rasa curiga pikeun Biinah harita. lain nah tubat awak balik kari geus aya anu nerima gawe ti tadi akan balik. Biinah beuki penasaran pok deui tumanya bari tetep mangais nyirika anu keur sare tibra dina aisanana. Biinah naik kada golodog laju muka kunci panto sarta nitah Mang Kasam masuk ke jero imah. Sanggeus aya di jero imah Biinah gancang nyusul tepus deui ku ceritaan. Cing gerak pok ceritakeun akang kumaha kayaan di kota teh kami penasaran hayang apal kumaha kayaan di kota. Atuh cai heula inah akang hayang nginum ieu. Kita di hari tahun teh imah dikunci kene geuning arek asup teh ka dapur. Nyapo akang hampura ke daguan kuring nyuk heula caina ke dapur. Mang Kasam sabenerna mah lain haus-haus teuing hayang nginum ngomong kitu teh tapi dalih wungkul sabab aya maksud pikeun mupus ingetan Wiinah ka salakina nu pagah indit ka kota. Sedangkan kayan Biinah nalika nepi ka dapur bet ngadon terus ngahulang ngaraga meneng mikiran sikap salakina anu rada beda ti sasari. Pang-pang nama ke budak bet hare-hare. Naonnya salaki aing bet hare-hare ka budak biasana oge panan tara kitu salaki aing mah eueuh sapoe oge dirau dipangku budak teh. Biinah heran ku sikap Mang Kasam anu beda hare-hare ka budak asal nama tak tara hare-hare kitu. Biinah tadi nama rek tumanya ngeunaan eta hal tapi barang srog kahareupeun deui Mang Kasam jadi lat poho teu ngomong. Song cai dina cangkir dasongkeun regot diinum ku Mang Kasam. Biinah
ngagalanyu imut ka Mang Kasam anu terus ngadeketan diukna ngisen. Inah geus kolot ge geulis wae geuning Inah mah. Akang sono sabenerna mah ka Inah teh. Geus lila tara sirih nyorang badan. Mang Kasam bari nyepengan puhu leungeunna abi Inah di barungku teutepan anu seukeut. Duka teuing kunaon bi Inah bat kebawa perasaan birahi salaku hiji awewe anu masih kene normal jadi kahudang teu bisa ditahan. Rampaan jeung teutepan Mang Kasam lieur umpama anu mampu nembus kana jantung bi Inah. Akang oge sanajan teu kasep tapi gagah sanggup merjuangkeun kabagjaan keluarga udar ider nyer usaha ke kota. Inah, Mohon ya abdi Akang. hayu cuang ka kamar pindah ngobrolna yuk. Ngarah leuwih laluasa di jero kamar mah. Mangga Akang hayu. Teu loba carita ragayang bi Inah dipangku saterusna ku Mang Kasam ke jero kamar hiji deui. Hordengna laju diserelekeun geus aya di jero kamar bi Inah balabuh dina rasa anu meh jarang kasorang ku dirina birahi kaweweana beuki muncak tepuguh rarasaanan mah ku salaki bi Inah teu barontak mangsa dilahanan bajuna teh ku Mang Kasam malah mah Mang Kasam oge ngalaan bajuna hiji-hiji antukna dua anana jadi taya anu make pakaian sacawer-cawer acan ditaranjang sabobole gir sarta seterusna bi Inah dirungrum ku eta Mang Kasam palsu nenden binih anak siluman anu cikal bakal datangna balahi kasakumna manusia di alam dunia jaga. Di jero kamar ukur kadenge sora renghapan napas masing-masing anu ngajadi hiji mangsa lumangsungna jajab kasuka antara bi Inah jeung Mang Kasam palsu. Bi Inah jongjon nyorang endahna rasa anu kumalayang ka awang-awang teu malire kana kaayaan sabenerna mun seug taliti mah atawa awas kana perbedaanana Mang Kasam asli jeung palsu meureunan moal nepi ka ngarandapan kitu katipu ku setan idajila natullah. Poe ka poe bi Inah kudu ngaulaan anu jadi salaki jeung deui teu kungsi ngungkit-ngungkit kunaon salaki teu jadi indit ka kota. Tinggalkeun kayaan bi Inah kocapkeun deui Mang Kasam asli anu dikurung dina jero penjara harita manehna ngalamun bari nangkep tuur mikiran nasib. Cenah aing teh bakal disuguhan hareun anu ngareunah-ngeunah tapi bet kalakah kieu ngadon di penjara bari ukur di paraban ku emih atawa bihun menang ngagolakeun tega si Uju jeung Mbah Berod nipu ka aing kitu carana mah. Ngadon ngawadalkeun aing eta si Uju be maneh Uju tega ka aing. Mang Kasam nyangkana teh diwadalkeun ku Juhana mun dikersakeun aing salamet bisa lolos titina ieu jero penjara aing janji aing kudu bisa malas kanyari ka jalma anu ngaran Juhana jeung Mbah Berod bongana baranehna bat nipu ka diri aing palang siang anak katut pamajikan oge boa bakal diwadalkeun ku si Uju. Duh nyah teuing Inah beureunan moal nyah salake aya nu ngawadalkeun sarta dina jeung anu jadi anak sarua kaancam nya oge Mang Kasam hiji lalaki teu burung beus ku cimata mangsa nyanghareupan eta kaayaan. Tapi dina kaayaan Mang Kasam keur ngumbar kasedih panto beusi aya nu muka ti luar ku hiji makhluk anu awakna wujud manusia tapi sirahna wujud ajag huntuna singkungan panjang. Biwirna Mang Kasam calangap jiga nu kasima teu bisa nyarita naon-naon ukur pasrah kana nasib mangsa dirina diseret ka rohangan kerajaan atawa ratu ku eta siluman ajag. Galak nakar eta siluman ajag teh teu sirikna disusuntrung leumpangna Mang Kasam. Laju semu dibebetkeun barita bari sina teku sujud hareupeun ratu blorong anu keur diuk tina kursi singgasanana.
sangka nurutan pamolah siluman ajag. Nyanggakeun kaula nuhun Gusti, ieu manusia parantos aya payuneun salira manawi bade dikumahakeun salajengna atanapi bade langsung digencet bae ku papan buana campaka diolah janten salangit keraton cek siluman ajag. Ampun kuring ulah dijieun wadal kuring hayang balik ka lembur melangka anak pamajikan bisi teu dahar. Mangkasa maksakeun maneh nyarita bakating ku sieun beuneunan. Waktu ngadenge siluman ajag nyarita kitu ka Nyi Ratu Blorong. Nyi Blorong seuri gancang nembalan. Kalem ajag bodas kuring arek nyarita heula ka ieu manusia. Hei manusia, maneh memang ditakdirkeun kudu jadi wadal anu munggaran deuleu sebab maneh sorangan anu hayang kitu apanan. Tapi kuring mah hayang beunghar menta jalan ka Mbah Berod sangkan tujuan kuring bisa laksana tinekanan lain kieu jadina Kanjeng Ratu. Maneh hayang ngabagjekeun anak pamajikan ku harta banda anu loba atawa beunghar. Maneh teu kudu hariwang manusia, tingali ku maneh sing awas kumaha kahirupan anak pamajikan ayeuna di pelemburan. Nyi Blorong nangtung dina kurasina balik ngadeukeutan hiji kaca nu badag terus ditiup di kajauhan. Saat kurang tunda heula caritana isukan urang sambung deui kana episode salajengna. Hatur nuhun.